Harta banda teu dibawa, duit dolar sawah lega, meunang ngumpulkeun baheula, bari meakeun tanaga. Usaha mati-matian, bari ngarempak langan, harta jadi kasombongan, ngahina kababaturan. Nepi ka poho salatna, karna sibuk usahana. Nepi ka poho zakatna, bawaning ku sarakahna. Ibadah ka popohokeun, henteu inget ka kuburan. Ibadah teu dilakonan, mudag kana